Ayeuna kana tafsir. So. Mah heula na terjemahna heula we sa gamblingan. 3-2. Dan diajarkan kepada Adam nama-nama benda semuanya kemudian sok ya api orang mah ieu mah nyalingan arti dari ayat 31 dan 32 dari surat Al-Baqarah ayat 31 dan dia ajarkan kepada Adam nama-nama benda semuanya. Kemudian dia perlihatkan kepada para malaikat seraya berfirman, "Sebutkan kepadaku nama semua benda ini jika kamu yang benar." Mereka menjawab, "Maha suci Engkau, tidak ada yang kami ketahui selain apa yang telah Engkau ajarkan kepada kami. Sungguh Engkaulah yang Maha mengetahui, Maha bijaksana." di masa geus dibahas kemarin ya. Eta mah karek ieu na unggul. Karena pembukaan. Sinopsis naon ngaranna teh? Taylor. Narasi. Geus dan? Nah, teh gini. 31-32. Oh, siap. Sameme kana tafsirnya urang review lah naon urang samungkeunna nu kamari. Soalnya ieu kata aya wa mimitina wa teh sifat wa. Nyambung ya. Berarti nyambung jeung ayat sebelumnya gitu. Panu kamari dan ingatlah ketika Tuhanmu berfirman kepada para malaikat, "Aku hendak menjadikan khalifah di bumi." Mereka, malaikatnya, berkata, "Apakah engkau hendak menjadikan orang yang merusak dan menumpahkan darah di sana? Sedangkan kami bertasbih memujimu dan mensucikanmu." Lalu Allah menjawab lagi, "Sungguh aku mengetahui apa yang tidak engkau ketahui." Kamari dibahas Allah nyiptakeun jelema dipilih sebagai khalifah di bumi. Malaikat mempertanyakan, "Naon bet kudu jelema?" gitu. Jelema mah makhluk anu sok numpahkeun darah cenah, jeung sok membuat kerusakan. Mun arek mah geus urang gitu, urang mah geus puguh tukang tasbih, tukang memuji gitu. Terus ku Allah dijawab deui, "Cicing, siapa mal apal?" Nah, sebling maneh mah. "Aku lebih mengetahui daripada engkau." Nah, terus ayat selanjutnya, iya alasan kenapa manusia dijadikan khalifahnya. Kamari geus dibere sinopsis naon ngaranna teh? Spoiler saeutik tah. Ieu spoilerna. Sok tafsirna heula dan. Tafsir surat Al-Baqarah, tafsir Anwarut Tanzil wa Asrarut Ta'wil Al-Badawi ayat 31. Allah Subhanahu wa taala menciptakan Nabi Adam alaihissalam dengan organ-organ dan potensi kekuatan berbeda dari makhluk Allah yang lain. Karena dipersiapkan untuk menjangkau berbagai jenis pengetahuan, baik konseptual abstrak, hal empiris, barang-barang imajinatif, dan halusinasi. Yang mana semua itu diperlukan seorang khalifah untuk mengelola bumi. Allah mengilhamkan kepadanya pengetahuan, kekhasan, dan nama-nama berbagai benda, dasar-dasar pengetahuan, hukum-hukum hasil kerajinan tangan, dan cara penggunaan alat-alat perkakas. Kemudian ayat 32, ucapan tasbih pada ayat 32 merupakan ungkapan permohonan maaf atas permintaan penjelasan kepada Allah, sebagaimana pada surat Al-Baqarah ayat 30, dan atas kebodohan terhadap hakikat sesuatu. Oleh karenanya, tasbih menjadi kunci tobat, sebagaimana ucapan Nabi Musa alaihissalam, "Subhanaka tubtu ilaik," dan Nabi Yunus alaihissalam, "Subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Siap. Kamari salah hiji faktor nate karena ilmu kunaon Nabi Muhammad kunaon Nabi Adam sebagai simbolnya manusia gitu pada zaman harita dijadikan khalifah. Hiji karena ilmu. Kunaon ilmu kusabab Nabi Adam diciptakeun teh jeung potensina gitu. Potensi keur mengelola bumi gitu. Modal dibere modal beda jeung malaikat. Nu kamari teh mah nya kurang dicontohkeunna meskipun kurang sopan badannya. Malaikat mah sebagaimana robot yang sudah di setting gitu. Ibadah nya. Moal aya sesuai SOP gitu. Moal aya naonnya lika-liku gitu tah. Beda jeung jelema. Jelema mah erek
kenca bisa, katuhu bisa, lempeng bisa gitu. Waktu nyabut nyawa cabut paduli keur naon gitu. Mau error gitu. Malaikat matak dipilihna Adam teh ku sabab potensina gitu, akalna terus teh non spiritualna gitu. Didesain pikeun, didesain pikeun ngurus bumi. Mata kayak kemajuan gitu tah. Ya teh hasil tina evolusi pengetahuan manusia gitu. Manusia mah berevolusi beda di malaikat. Malaikat mati diciptakeun pikeun ka ayeuna pengetahuanna sakitu. Kecuali ku Allah di bere nyaho gitu. Di program deui ditambahan diinstal naon gitu. Karek nambahan. Jelema mah berevolusi. Nah, dina ayatna oge wa 'allama adama asma'a kullaha. Jadi Allah teh sudah mengajarkan kepada Nabi Adam nama-nama segala sesuatu. Nya ulama berbeda pendapat di dia teh naha segala sesuatu teh sagala wae gitu atawa naon gitu. Pendapat nu kahiji mah naon we gitu anu sarupa-rupaning bisa dingaranan eta geus non anu kataklif ku ngaran anu kabebanan ku ngaran naon wae oge Nabi Adam geus dibere nyaho ku Allah gitu. Eta misalkeun zaman Nabi Adam can aya kareta bisa geus apa Nabi Adam mah bahwa engke bakal aya kareta gitu. Kira-kira. Geus apaleun bakal aya ieu gitu. Dibere nyaho ku Allah kersaning Allah eta mah gitu. Jadi aya beberapa ulama khususnya ulama-ulama spiritualnya anu berpendapat bahwa estafet pengetahuan mah tiap nabi jeung rasul gitu terus gitu. Di dalam naon mawa naon ngaranna teh anu eksternal teh nu pergi komputer teh mawa hard disk. Boga hard disk estafet eta gitu pengetahuan. Mata nabi jeung rasul mah bisa meramalkeun teh lain. Nah, naon emang geus dibere nyaho gitu. Ngan disamarkeun pada zamannya karena umatna moal ngertieun. Percuma dibere nyaho ge. Karetanya. Kareta HP dibere nyaho percuma gitu. Kisi-kisina sayang. Ngan dibejakeunana secara naonnya keilmuan pada zaman itu gitu. Bahwa engke mah manusia bakal seseurian sorangan cenah kitu kieu kumaha lah. Da moal ngartieun ke mah bakal aya HP lur, HP teh naon rasul teuing. Geus sibuluk geus diramanya aya. Sia. Aya ba, lam, kap, buluk. Sakit aya. Kepikirannya dalam kau. Nah, sehingga ketika ayat selanjutnya summa aradahum alal malaikah. Terus Allah teh ka malaikat cik maneh nyaho teu tah lamun misalkan ieu nyambung kana ayat sebelumnya malaikat nanyakeun nahan teu urang nu jadi khalifah teh Allah ceun. Sok ari ieu naon atuh? Ok ieu naon? Teu apaleun malaikat mah soalna naon can diinstal. Can dibejaan. Urang macan nyaho bisa wae neangan gitu. Bahkan nyiptakeun ta nu tafsiran kadua mah wa alamal adamal asma kullaha teh jelema dibere potensi keur mere ngaran jeung nyiptakeun pengetahuan. Nyiptakeun ieu dibere ngaran oh ieu mah ieu. Nyiptakeun benda dibere ngaran oh ieu mah ieu. Ieu atuh jadi geus puguh aya ngaran nanti jadi si Uju si Bawang Sardan. Ieu mah jelema atuh. Nya maksudnya Misalkan si Edison ya atau si Tesla nyieun lampu. Kapanggih lampu dibere ngaran ieu teh the lamp. Alexander Lamp. The Uj. Berevolusi lampu teh pindah karena mobil. Tesla. Jadi di ngaranan deui ieu rifting. Diganti di evolusi deui asup kana HP si lampu teh jadi LCD. Di ngaranan ku jelema gitu. Malaikat lamun cek Allah ieu naon moal apaleun kecuali tah ieu LCD. Oh iya LCD siap Allah diinstal gitu. Gitu programna, sistemna gitu. Jadi mau berevolusi malaikat mah matak teu dipilih jadi khalifah gitu. Tadinya pendapat dua anu kadua mah lain berarti Nabi Adam apa segala rupa tapi Adam jeung anak keturunanna dibere potensi pikeun menciptakan sesuatu dan menamakan sesuatu gitu. Nah,
Tuh. Biasa Naon? berarti misalkan lamun ayeuna misalkannya kurang tetap apa misalkannya aya ngimbang anjing pernah nah yang kejadian dia kieu ieu. Berarti aya bahan kitu nya. Eta mah geus dibahas. Nya maksudnya aya sambunganna ka dinya gitu. Bahwa aya data di dinya oge gitu bocor di luhur gitu. Oh, eta mah nu gen teh anu kamari geuningan. Gen bisa wae bocor ka anak keturunan. Urang ujug-ujug bisa nyuling, nah ira diajar. Bapak siap tukang nyuling gitu dah. Hidup suling. Ya. Ya gitu jadi Bang sering kuning. keluarna bool, angin gitu. Tadinya lamun maneh bener dalam sangkaan sok ieu naon ieu paragi naon meureun kieu meureun kasar namanya lamun diilustrasikeun mah cek Allah teh tah ieu naon duka itu taneuh sia mah moal apal taneuh keur naon duka ya Allah cenah da abi mah apal teh anu terus diajarkeun ieu teh keur melak tatangkalan maneh moal nyaho ada mah bisaeun melak tatangkalan jeung kahirupan gitu. Tangkal teh naon tah kitulah gitu meureun nya ieu nama. Terus ayat selanjutnya malaikat teh karek geus dibancahkeun gitu mah qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Maha suci engkau, tiada pengetahuan bagi kami kecuali apa yang engkau ajarkan kepada kami. Tadi teh yang dijelaskeun. Anu can diajarkeun mah malah paleun gitu malaikat mah. Langsung harita keneh bertasbih gitu. Jadi naonnya pengakuan dosa teh lamun orang eling sasahijina ku bertasbih. Malaikat nyantokeun kitu, begitupun rasul-rasul nu tadi mah disebutkeun la Nabi Musa mah subhanaka tubtu ilaik, terus Nabi Yunus ketika dina jero beuteung paus itu subhanaka inni kuntu minadz zalimin, maha suci engkau sungguhnya aku orang-orang yang zalim gitu. Minta doanya minta hampura non. Ketika salah, orang yang minta hampura, puji heula Allah gitu. Dengannya non lain dengan niat, dengan lain lain tujuannya. Bahwa Allah mah suci dari hal-hal keburukan gitu. Anu nyen kagorengan mah orang pribadi matak sucikan heula Allah gitu. Ieu mah bukan karena jijieun Allah gitu, jijieun urang selaku manusia anu goreng mah gitu. Matak sucikan dulu engkau bisi pajarkeun urang ngabunuh ada ngabunuh mah takdir Allah ieu mah nah urang urusan jeung urang tah bisi kadinya lumbatna matak sucikan dulu Allah terus minta hampura itulah. Mana innaka antal alimul hakim, sesungguhnya engkau naon maha mengetahui dan maha bijaksana. Di dia aya dua sifat Allah alim jeung hakim nya. Anu tadi mah alim mah geus puguh, Allah maha mengetahui mah sumber ilmu sumber segala rupa gitu. Terus aya disandingkeun jeung kata hakim karena naonnya ari hakim teh kan bijaksana mun dina transliterasi ieu mah bener gitu nempatkeunna teh malaikat ditugaskeunna sebagai ieu jin sebagai ieu jelema sebagai ieu bijak gitu menempatkan sesuatu pada tempatnya gitu gitu tah picontoheun keur urang kopea ulah ditunda tina tuur nah hulu we tapi hulu nu ieu gitu dia mah Hulu hiji deui. guru sing bijak gitu. Henteu bae. Ya. Lamun cek bahasa organisasi mah tahu skala prioritas gitu. Gitu. Terus tafsir selanjutnya lah. Babat deui. Tafsir Al-Misbah Muhammad Qurri Shihab ayat 31. Setelah menciptakan Adam, lalu mengajarkannya nama dan karakteristik benda agar ia dapat hidup dan mengambil manfaat dari alam. Allah memperlihatkan benda-benda itu kepada malaikat. Sebutkanlah kepadaku nama dan karakteristik benda-benda ini. Jika kalian beranggapan bahwa kalian lebih berhak atas kekhalifahan dan tidak ada yang lebih baik dari kalian, karena ketaatan dan ibadah kalian itu memang benar. Kemudian ayat 32, malaikat menyadari kelemahannya seraya berkata, ya Tuhan, kami benar-benar menyucikanmu dengan kesucian yang sesuai dengan zat-zatmu. Kami mengakui kelemahan kami dan tidak akan membantahmu. Tidak ada yang kami ketahui kecuali apa yang telah engkau ajarkan kepada kami. Engkaulah yang mengetahui segala sesuatu dan maha bijaksana atas segala yang engkau lakukan. Nah di dia
jelas-jelasnya malaikat mengakui nama malaikat jeung urang mah beda. Urang mah kadang mengakuina begog gini kan. Padahal mah lain pagawean urang. Tapi diaku ku urang gitu. Tinggal di kamari dorak samit ulin batu karas ieu aing mah nyaho ini teu teman tuan teh naon milu sombong urang teh gitu. Urang mah sok aya kituna kan. Malaikat mah teu da emang geus didesain gitu. Ketika aya malaikat menyebutkan mana wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisulak, padahal kami senantiasa bertasbih kepadamu dengan memujimu dan mensucikanmu gitu. Jadi berbicara nama malaikat pengakuan diri bahwa sesungguhnya kami adalah makhluk-makhluk Allah yang suka mensucikan Allah dan memuji gitu. Bener emang kitu pagaweanana gitu. Kunaon anu kitu tapi teu dipilih. Jadi khalifah. So. Iklan. Ya. Ya sok kabeh ngaluarkeun jadi 1 juta we tah. Bro. Ini kopi jadi. Belikan we. Tolong Bidang we. kopi lah. Asarana mantap. Sok nih kurang. Ya. Waktu mau juara tuh, Pak? Bawa juara ya. Juara ada lain. Saya kopi anyar dengan kopi gajah. Nyobaan. Kopi gajah. Si jarum mana teh? Ganti gajah mungkur. Si Uju si aing geus kana kopi itu. Uju. Siap, larutan diisi ulang. Mantap. Siapa iya? Ayah sedotan Mas. Sedotan meji gaju. Kan jangan ngocekeun. Nya. Isi reki. Udah ulang aja jadi asbak. Cara hideung ieu. Itu sok panas kena bibir kan. Uyupna. Ya atuh jangan. Matak dikenyap sedot. Dawatan mah panas kana kalengkeun. Meteos. Sarana reut gitu. Tadi keluarga besarnya itu korban TikTok, mana sak ndauk tina ieu cenah kaleng ini ada yang mana kaleng mantap tuh. Nah, ya Dek, CS. Korban TikTok. Ini CS ada teng dar. Yang tengah cubit. Heeh. Tina kaleng. Balikan mah anakna. Mana tuh uang minta juara aja. Ya. Itu yang udah. Merah ada lancar guys. Juara ada. Ya, kalinya si Adi bisa ke bagian. Ini ya kopi benar. Iya, Nah, iya benar ya. bahan bolong dulu. Mas korek Mas. Tahun deui sok. Kita reaksikan. Sehat bos. Hijau. Gara-gara ikan istirahat. Ini teh kurang ieu ya si bangsa euy. Ada jangjang kelikeun deui. Siap. Biar teh malaikat mengakui bahwa mereka makhluk anu sok memuji sok ibadah pokokna malah taat gitu tah. Oh celana siga urang gitu. Urang mah kadang ingat kadang teu ka Allah teh gitu. Bebas lah gitu. Tapi kau kunaon jelema anu dijadikan khalifah anu dipilih gitu. Kusabab tadi rahasia anu kamari jeung nu bieu dibahas. Alama ilmu da. Kusabab jelema mah dibere potensi ilmu. Jadi sebenarnya mah orang anu ngan saukur ibadah jeung ilmu beda jauh pisan derajatna gitu. Ya jadi ilmu teh sangat penting gitu di samping ibadah. Ilmu atau akalnya? Ilmu teh tina akal. Hasil dina akal. Ya berarti alatnya teh akal diberi akal. Heeh. Buana ilmu. Urang mah dibere non harddisk kosong. Tapi jasa we. Tapi jeung ngan saukur potensi gitu. Jeung harddisk kosong. Aplikasi na unggul gitu jadi tinggal Urangnya instalakeun. ilmuna ilmu karadio gitu tah. Nyebar ilmu eta ge. Nya eta hasil dina akal. Ya, lain ngerasa kumanya bener terbaik apa enggak gitu tah. Baik atuh jeung Sangka lagi output, cu. Outputna naon? Halus goreng. Mun Uju bisa make jago dipake na ka tante-tante mah nya liar potensi. Lain
lamun jadi Kira mana yang lihat Mas itu lamun jadi sex education kayak itu jadi konsultan. Oke. Kan teu seeutik rumah tangga nu retak gara-gara teu bisa kitu. Ya. Tah harmonis gara-gara di pepatahan ku uju, di konsultasian ku uju. Lain Eta ditanya. jadi halus eta. Lain dicobaan buju. Sok di pasar ya. Teman kewek gitu sesi. Oke. Ya apa juga kalau Ya, eta mah pimanjangeun. inget tadi nya jam-jam si pohon kita Yang nanya. saya Bener nanya naon? Tah, kieu ju nu bieu naon tah ieu tah. Da bieu kieu ngomongna. Oke, Jadi bisi aya nu nyapirakeun ilmu kumaha nya urang berat sabarna mah nyebutkeun ilmu leuwih tinggi daripada ibadah teh. Tapi emang dina bahasan Al-Qur'an sigana kitu gitu. Lain berarti orang bae teu ibadah nu penting berilmu. Tapi mau bisa ibadah nu ilmuan mah. Nya geus puguh, geus puguh. Heeh. Anu ibadah kan jeung ilmuna ilmu ibadah. Ilmu nu lainna rata-rata tidak disebut sebagai ibadah gitu. Dalamun orang berdasarkan keimanan nyar ilmu nage keur ibadah naon oge. Urang jadi ilmuwan ibadah supaya maju peradaban gitu. Ngagampangkeun jelema jang transportasi, ajang perjalanan jang jalur ekonomi gitu. Urang nyar ilmu kedokteran ibadah ajang nulungan batur gitu, nyihatkeun batur, miceun penyakit batur gitu. KBOG da kunaon jelema jadi khalifah teh eta boga ilmu cara keur ngurus bumi, cara keur ngurus isi bumi. melangsungkan kehidupan gitu di alam raya. Alam raya. Begitulah gitu. Enggak jangan Ji. Cuma manusia diberi keunikan, bisa dikana goblogeun gitu lah, bisa dikana benergeun gitu. Nu kamari teh mah eta anu kehendak bebas teh gitu kan. Sok we eta mah sabijaksana urang. Urang meureun diciptakeun keur naon, meureun kudu apa orang sebagai naon, nu kamari mah sebagai hamba. Kumaha gitu. Tugasna ditugaskeun sebagai khalifah. Kumaha tugas khalifah gitu. Eta kudu didasari ku ilmu. Da ibadah mah secara naluri pasti aya gitu. Anu tara salat oge yakin ketika manehna teh salat nempo nu salat hatena mah merasa bersalah gitu. Yakin ku ngadengi adan oge. Geus apa urang ieu mah keur ulin misalkeun teh ieu bakal kalewat di salat. Geus ngarasa bersalah gitu. Jadi naon ketuhanan mah naluri sabenerna mah. Tinggal diakurkeun jeung jadwal-jadwal yang sudah ditentukan. Salat jadwalna 5 waktu, puasa jadwalna bulan saum, haji jadwalna geus aya bulan tempatna gitu. Disarwakeun jeung hukum agama. Sesana kabeh sok gitu sebar siar ilmu sebanyak mungkin. Da eta nu ngabedakeun urang jeung makhluk Allah yang lain. Siap. Matak aya filosof anu nyebutkeun bahwa manusia itu adalah binatang yang mempunyai akal, teu salah-salah teuing gitu. Da lamun jelema teu ngagunakeun akalna, naon bedana jeung binatang gitu. Da jelema dijadikeun khalifah, jelema itu sebagai manusia gitu. Ku sabab dibere akal, dibere potensi. Lamun teu digunakeun, lamun teu dipake, naon bedana jeung sato gitu. Dengan sarua hungkul jasadna hungkul mah gitu. Aklik Itu. memiliki akal. Tak aya nyebut kitu ge. Nya kontroversina lamun anu prona gitu bisa disalahkeun gitu. Ari pemikiran filosofis mah babari dipercayaan, babari didoktrinkeun, babari dipatahkeun gitu. Itulah. Terus tadi teh mananya? Tafsir lain. Nah, bedana kunaon naon pan selain malaikat aya oge bangsa jin gitu. Terus anu disebut tina Quran mah ti golongan naon ngaranna teh ras meureun nya mun diekeun ras iblis meureun. Kunaon malaikat mah salamat gitulah katakanlah, iblis mah cilaka gitu. Oke, sanggeus ieu aya caritana tentang iblis gitu. Oh mau kali ceritakeun ayeuna. Acan Berarti aya kata setan yang iblis teh bentuknya sarua tapi rasanya berbeda gitu. siga kitu meureun gitu. Lamun hayang di apple to apple jeung jelema mah kurang lebih siga kitu lah. Asina siga kumaha teuing aing sampurahan umpamanya mah. Berarti iblis teh lebih kejam ya. Meureun. Pembunuhan. Red Devil.
Kunaon mata beda posisina malaikat meureun salamet iblis cilaka kusabab naonnya tahu kesalahan naon mengakui kesalahan fair gitu. Ketika salah akui salah malaikat mah dina ayat nage qaulu subhanaka la ilma lana ma alam tanah gitu. Sungguh aku telah salah sebenarnya. Oh iya. Bahwa engkau lebih tahu daripada kami melawan hamba. Sungguhnya engkau adalah yang maha mulia, yang maha bijaksana, maha mengetahui. Ketika salah, diakui kesalahan malaikat mah gitu. Beda jeung jin, jeung iblis. Iblis mah embung itu gede dulu. Karena meureun sebagian tafsir anu kamari mah anu nempatan bumi saacan manusia teh jin cenah. Ceuk tafsiran anu kamari kan aya berbagai tafsiran. Meskipun erek makhluk prasejarah anu makhluk purbakala erek jin sarua gitu meninggal di bumi eta mah ngan urang rek ngambil nu mana jadi masalah. Ketika diganti ku jelema keheulaan cenah jin teh ceuknya ceuk geus keheulaan kieu protes teu ngareunah teu narima jadi we balangsak gitu. Kayak dina ayat selanjutnya nya jauh keneh iblis mengatakan orang lebih mulia daripada manusia, orang mah diciptakeun dina api, manusia mah tina taneuh gitu. Dalam tanda kutip taneuh mah rujit gitu. Lebih mulia keneh cahaya api. Eta mah jauh keneh aya lanjutanana ieu tapi dina ayat dina surat jauh gitu. Spoiler. Surat jauh. Itulah nya. Eta pieunteun ke urang lamun ketika salah akuilah salah gitu. Supaya naon? Supaya orang derajat orang lebih mulia daripada anu bedegong. Soalnya anu bedegong geuningan asa aing pang benerna padahal mah si eta teh sedang menurunkan derajat manehanana gitu. Bagus salah gitu. Orang teh beuki teu respek ka jelema eta gitu. Justru kan mengalah untuk menang teh tah eta ketika orang mengakui kesalahan, batu respek ka orang sehingga derajat orang lebih naik. Nih si ieu mah per euy. Si ieu mah. Iya mah, terus lah mantap pokoknya. Sedikit. Siap. Oh lanjutlah tafsir selanjutnya. Tafsir Mendag RI. Ayat ini menerangkan bahwa Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada Adam alaihissalam nama-nama, tugas dan fungsinya seperti nabi dan rasul. Tugas dan fungsinya sebagai pemimpin umat. Manusia memang makhluk yang dapat dididik, bahkan harus dididik. Karena ketika baru lahir, bayi manusia tidak dapat berbuat apa-apa. Anggota badan dan otak serta akalnya masih lemah. Tetapi setelah melalui proses pendidikan, bayi manusia yang tidak dapat berbuat apa-apa itu kemudian berkembang dan melalui pendidikan yang baik. Apa saja dapat dilakukan manusia. Adam sebagai manusia pertama dan belum ada manusia lain yang mendidiknya, maka Allah secara langsung mendidik dan mengajarinya. Apalagi Adam dipersiapkan untuk menjadi khalifah, yaitu pemimpin di bumi. Tetapi cara Allah mendidik dan mengajarkan Adam tidak seperti manusia yang mengajarkan sesamanya, melainkan dengan mengajar secara langsung dan memberikan potensi kepadanya yang dapat berkembang berupa daya pikirnya, sehingga memungkinkan untuk mengetahui semua nama yang dihadapannya. Setelah nama-nama itu diajarkannya kepada Adam, maka Allah memperlihatkan benda-benda itu kepada para malaikat dan diperintahkannya agar mereka menyebutkan nama-nama benda tersebut yang telah diajarkan kepada Adam, dan ternyata mereka tidak dapat menyebutkannya. Hal ini untuk memperlihatkan keterbatasan pengetahuan para malaikat itu dan agar mereka mengetahui keunggulan Adam sebagai manusia terhadap mereka, dan agar mereka mengetahui ketinggian hikmah Allah dalam memilih manusia sebagai khalifah. Hal ini juga menunjukkan bahwa jabatan khalifah yaitu mengatur segala sesuatu dan menegakkan kebenaran dan keadilan di muka bumi ini memerlukan pengetahuan yang banyak dan kemampuan serta daya pikir yang kuat. Eta ayat 31. Oh enggak sih lah. Nah, kan disebutkan deui bahwa jelema mah makhluk berevolusinya dalam artian intelijen, lain fisik gitu. Fisik evolusi kan teu siga si Darwin teuing gitu. Tapi ada anu tadina badag jeung badag mengertikan evolusinya sakur gitu. Secara intelektual manusia berkembang,
cocok lah gitu. Emang itu yang diinginkan Allah merenya. Lamun orang begog hayang menebak-nebak keinginan Allah nyiptakeun jelema, eta nu diinginkan ku Allah teh gitu. Melihat tumbuh kembangnya yang non produk ciptaannya gitulah gitu. Ada karena malaikat mau bisa dimodif gitu. Mau bisa orang taruhlah non ngurus hiji jenis hayam misalkan hayam kate bakal gitu kate mah gitu. Beda misalkan jeung hayam jenis A, beda parab, beda di warna jangjangna gitu. Beda cairan nu non, beda vitamin, beda deui gitu bobotna gitu. Tah jadi kunaon milih hayam anu naon ngaranna hayam taeun nya. Ayam pedagang. Da tapal urang gitu. Teu hayam kate, da hayam kate mah rek cicing di mana wae dahar naon wae kitu we bentukna gitu. Beda jeung si ieu. Si mah cik kencarkeun ku urang nyobaan ah. Anu hiji mah aya resepna kana huut, nu hiji mah kana sangu, nu hiji mah udah sayu sorangan, kana cacing udah naon. Tetep we kan diaburkeun. Anu aya cilaka meureun digebrik non aya kana jurang digebrik meureun. Si sigana mah karunya euy si mah leutik bisikna ah tambahan suntikan ku urang teh dibere vitamin gitu tah. Urang boga pihak prerogatif gitu. Ngan si eta leumbang kumana ka mana kumaha si eta. Tangge ketika aya nu unggul, urang merasa bunga gitu. Karena urut naonnya anu diurus ku urang teh sesuai dengan apa yang diinginkan ku urang gitu. Tina hasil random henteu. Tina nu kate mah dikumaha-kumaha ge da kitu we gitu. Jika lohannya hese yang anu teu nong-nong teh. Siap. Bisa dipaluh heula. Itulah. Jadi nu tadi teh gitu Allah mah maha bijaksana. Cik atuh gitu tah. Misalkeun nya malaikat teh cik maneh mah ulah hayang bumi gitu. Da maneh mah diciptakeunana keur ieu keur ieu keur ieu. Ieu mah keur si jelema. Bentuk bumina, eusi bumina disesuaikan jeung kapasitas jelema gitu. Terus tadinya berevolusi bertambah deui. Terus tadi teh Ya saya plain apakah gara-gara malaikat ge dibere tugas ku Allah teh jadi geus cenah tukang nyatet, cenah maneh tukang nyabut nyawa, tukang naon. Eta teh aya keteranganana. Kunaon jadi ku malaikat gitu tugas eta teh. secara ieu mah kisah mah eueuh ngan. Lamun dipikir-pikir ya karena makhluk Allah anu didesain patuh gitu. Malaikat mah aya urang mah human error mun aya malaikat error mah aya kesalahan gitu. Tina gawena tepat gitu sesuai. Namun ieu juga nu kurang bakal kabayang lieur nya nu misalkan kieu. Malaikat nyatet amal anu zakat atau anu mere duit anak yatim tina duit judi gitu. Salah Ya moal tah eta legenda malaikat mah boga kasalahan geus di sistem kalau bere jalurna. cenah ieu teh hasil menang ngarampok misalnya. Ieu menang ngarampok jadi beureum data nanti. Ieu na usaha hejo. Ya tina beureumnya heuh. Dikadiekeun moal bisa. Mau duit 1 juta misalkan nya ngarampok 1 juta. Paling teh bikin gope ka anak yatim. Enggak ada beureum Mas. Enggak beureum. Beureum. Moal bisa. Atau orang main main game we. Main game Masukan teh. Ieu nanti kumaha niat urangna. Eta yang dari pan niat ieu keur dijelaskeun aing dari. kehalusan kan nanti kehalusannya. Ti RPKJ teh kudu carana halus gitu. Untuk proses dengan saukur tahap K, tahap I, tahap U na tapi ti A na heula kudu halus itu. Ti naonna tinggalana. Bahkan ti niat orang ngalah duit na geus dicatet gitu. Itulah. Itu bisa orang nyeuseum baju ku ciki gitu. Kecuali keur perang ya. Perang beda dari cerita, beda di kasus. Kumaha Urang ge main game we. kumaha keadaan itu. Urang mah bisa make peredam suara sniper karena AR gitu, mah bisa. Eta jiran jelema meskipun sarua peredam.
gitu kan. Geus mah bisa. Terus Senapan runduk ieu peredamna dipake sniper. versi agama Mah bisa. Sanajan sarua peredam. Jadi bes Game mainan jelema. lamun narkoba mah rada lieur euy. Naon? Kalau si Escobar gitu kan. Si Escobar kan benar narkoba, tapi manehanana duitna teh dipakainya teh aya ka negara ieu gitu, negara miskin, tapi ku negara miskin itu teh saya teh diieukeun gitu, dirajakeun gitu. Oh sia bener, maksudna teh jelema bener gitu, karena geus nulungan kaum orang nu miskin ieu gitu. Padahal backgroundna saya teh jualan narkoba gitu. Lain eta euy urang mah poinna Lain eta mah kan geus puguh eta mah perspektif jelema sia eta bageur heuh. Ieu mah kan malaikat. Oh iya. Urang mah kieu duit eta teh halal teu gitu dagang narkoba. Haram. Ya, Hah? anak iya kenu Haram masih di kamana-mana keun we. Kecuali Karena prosesnya lamun dagang embe halal jeung toyib tah kudu sarua bener. Lamun ketika anu meulina nu boga kolesterol jeung nu darah tinggi kan goreng oge. Apaleun teu? Apaleun teh nu ngajualna? Apaleun naon? Apaleun nu meulina kolesterol? Tidak mau tahu sih. Tah, eta. Lamun apaleun terus dibere di dahar ku si eta dosa. Lamun dagang narkoba ka dokter kumaha? Ke dokter nyebarkeun Nyebarkeun eukeur nya penyalahgunaan tungtungna mah. dosa. dosa Dosa di sana. Nu meuli jeung nu ngajual. Kan urang mah ngajualna ka dokter. Henteu nu ngajualna apaleun teh. Apaleun teh eta disalahgunakeun. Apa? Teu jadi dosa. jadi dosa minta apaleun mau jadi Apaleun. Lamun apaleunna lamun apaleunna dokter mah pasti pakai medis terjadi dosa. Nu dosa mah si dokter. Iya si Age we haleutik nama si Age nya. Geus apa konsumsi komik terbanyak dipakai mabok ayeuna. Tapi dah bingung bener. Anu dosa dununganana. Si Age geus ngajual hayang omset. Ari si Age lamun apaleun eta eukeur dipake ka gorengan mau dibikeun dosa jadi tidak dalam kuasa penuh manehanana. Kecuali manehanana hayang bener-bener bersih keluar gawe pamajikan di paraban usaha. Lamun gawe dina judi, Nya sarua wakene. Sarua wakene. pan tidak punya kuasa penuh sarua. Urang mah gawe hanya ngocok dadu. Geus bogo judi mah diharamkeun kunaon urang asup. Lamun jadi sales mah tidak semua haram. Tah apaleun si Age pas jadi sales eta bakal pikitueun. Karena si Age mah produkna aya dipake obat. Untuk sepenuhnya. Heeh, soalna judi mah tujuan utamana komik mah sebagai obat. Lamun cek si Buhi mah meureun kan eta teh modal omsetna teh kebanyakan dina dipake ti gitu geus apal tadi kayak gitu. miceunna meureunnya miceun barang hayang Kebanyakan teh gitu. Kusabab si perusahaan komik lain perusahaan haram, perusahaan obat. Lamun si judi geus puguh eta mah perusahaan haram. Ya si judi. Jadi asupanna halal di jero aya keharaman, urang eta mah tanggung jawab bisa milih erek keluar, erek bertahankeun. Lamun pertahankeun, urang kudu boga alasan kuat, maraban pamajikan can boga gawe panggantina. Eta mah kuasa Allah eta mah. Insyaallah nya tapi teuing bakal di Gantian. naonnya hukumanana maksud teh moal dihukum karena si eta gawe di judi gitu. Oh. Tah ieu mah kumaha tuh sistem gitu tah. Kecuali manehanana boga kuasa. Misalkeun jadi naonnya anu legend lah lureunana. Ieu sakirana di daerah ieu misalkeun teh kadeteksi aya tim risetna lah sagala rupa dipake teu paruguh batasi stokna. Batasi gitu. Atau harus punya izin naon lah. Resep dokter. Tah eta kecuali boga kuasa kitu bisa gitu. Lamun urang dihandap kumaha da tuh gitu. Posisina prajuritnya. prajurit posisina eta mah. Prajurit anu di perusahaan bener gitu. Milih eta mah. Ngarti sih kan. Kadangnya aya sales aya duit Hollywood gini beranya. Anu kudu nombok heula, kudu naon heula, jadi ka ditu ka dieu gini nyacok ieu. Sok ngalaban budak. Nya urangnya masih ngalakukeun kitu. Kabeh usaha masuk. Dan Bisnismen mah. nya aya duit-duit cekasarna anu sabenerna mah lain jalur ka urang gitu. Tapi mau tidak mau urang dicokot heula,
diamblulkeun ka ditu ke digantikeun ka ditu kita teh pabulin duit teh gitu bray ujung anu murni gaji teh gitu kan aing sok kadang balik ka imah teh anjing gitu duit teh haram lain nya karena jang budak gitunya enggak niatnya niat nyeling lah niatnya kayak lubang tutup lubang lah yang muterkeun lah ibaratnya itu lain niat langsung mau tina ina gitu pancet ya geus lamun teu boga duit meureun hinjeun jang dahar Nah, iya lanjutanna tafsir. Jelema mah unik boga masalah siga kieu malaikat mau manggi di sistem. Urang nu kudu mencakeun ku sabab naon? Urang khalifah. Kudu bisa misahkeun nu goreng, pisahkeun ka dieu nu alus. Ka dieukeun, kudu bisa mulah milih. Jelema mah dibere potensi keur eta. Aya akal, aya emosi, aya keserakahan, aya empati, aya simpati. Tah, didinya komplek. Resep itu Allah teh ninggalina teh. Ah, ieu resep ieu. tidak setiap bohong berdosa berarti nya mudah Nya, kampanye ge tidak semua bohong berdosa. Nah, orang tamat kenal itu tidak nulisna asa namanya. enggak ayat 32 sifat wa balik masih sifat wa tafsir Kemendagri Oh, 32 sok. 32 heula. Repe wae mau bananya tafsir Kemendagri ayat 32 Allah telah memperingatkan bahwa ilmu pengetahuan yang dikaruniakan kepada manusia hanya sedikit sekali dibandingkan ilmu Allah dan hakikatnya. Dalam surat Al-Isra ayat 85, wa ma utitum minal ilmi illa qalila, dan tidaklah kamu diberi pengetahuan melainkan sedikit. Selama manusia tetap menyadari kekurangan ilmu pengetahuannya, tentu dia tidak akan menjadi sombong dan angkuh. Dan niscaya dia tidak akan segan mengakui kekurangan pengetahuannya tentang sesuatu apabila dia benar-benar belum mengetahuinya, dan dia tidak akan merasa malu mempelajarinya kepada yang mengetahui. Sebaliknya, apabila dia mempunyai pengetahuan tentang sesuatu yang berfaedah, maka ilmunya itu tidak akan disembunyikannya, melainkan diajarkan dan dikembangkannya kepada orang lain agar mereka pun dapat mengambil manfaatnya. Ya tah, terus teh tadi berbicara tentang ilmunya. Sabenerna mah ilmu teh ngan saeutik gitu. Nu diberikeun ka urang teh lamun dibandingkeun ke maha pengetahuannya Allah. Iya. Aya sebuah hadisnya keterangan lah nyebutkeun bahwa ilmuna Allah nu diberikeun ka jelema teh sebagaimana urang cicing di lautan, urang dianclongkeun curug. Nah, baseuh kan, tah eta lautan mah ilmu Allah gitu. Sakitu wae oge urang can maksimal menggunakanana gitu. Cik para ilmuwan malah karek 20% lah, sabaraha persen lah. Berarti urang kudu heueuh ya Allah teh maha legend gitu tah, dalam ilmu gitu. Meskipun dalam segala rupa. Urang kudu lebih naonnya kahiji meula sombong nya boga ilmu teh da Allah mah mengetahui. Kadua urang teh kudu lebih heueuh gitu tah tunduk jeung patuhna teh. Urang misalkeun teh menghadapi lamun Nelson Persiba heula menghadapi si Isan Jang Oman jeung menghadapi Atoni beda gitu. Soalna naon ilmuna beda gitu tah. Nu lebih luhur pasti kurang lebih dihormati. Begitupun Allah gitu. Allah mah maha pemilik ilmu. Piraku penghormatan orang kurang gitu. Kalau nitah naonnya, lakukanlah gitulah. Urang teh kudu boga kasieun kudu maha dari segi ilmu we, ulah dari segi maha kuasa maha ini teh ilmu heula we gitu. Da urang ka jelema kitu kanu lebih berilmu mah kadang urang segen terus parentahna kadang cepat-cepat dilaksanakan gitu. Ka guru atau ka saha gitu. Ya urang perlakuan ka Allah kudu kitu gitu. Ku sabab ilmunya lebih tinggi Allah daripada nu urang makhluk gitu mah jelas gitu lah. Terus malaikat mah meskipun dibere ilmu sakitu-kituna teh dalam artian lamun tadi insal mau jalan gitu. Beda jeung urang mah dibere atahan bisa nginsal sorangan gitu. Tetap mensyukuri apa yang tadi diberikan kepada Allah diberikan Allah kepada malaikat gitu. Ini ayat tadi disebutkannya. Terus teh mananya? Titik lu. Katiluna orang kudu mensyukuri diberi ilmu teh. Rasa syukur dengan saukur alhamdulillah kieu rasa syukur teh. Orang pemain bola
kita buka duit. Sapatu hijina pejet dibere lah ku si buhi. Urang nganuhunkeun nana siga kumaha ka si buhi. Dipake barang. Jeung dipake barangna gitu. Da urang butuh. Ta urang ka ilmu ge kudu kitu, da emang ilmu teh senjata urang. Bahkan anu dijadikeun alasan urang jadi khalifah teh karena ilmu. Anu ngabedakeun urang jeung makhluk Allah sehingga urang disebut ku Allah teh makhluk yang paling mulia, ilmu. Gunakeun eta syukuri gitu. Syukuri teh nya kahiji tambahan, kedua pakai gitu. Cara mensyukur teh dengan saukur alhamdulillah itu cukup begitu gitu. Sebagaimana orang tadi diberi sepatu, orang pemain bola, sepatu teh senjata orang ajang bermain, ajang bahkan ketika jadi pemain profesional mah iya duit orang gitu, orang boga duit teh karena tina suku jeung sepatu gitu. Eta senjata jelema ilmu gitu, senjata atlet sepak bola sepatu jeung suku gitu. Jeung leungeun si Maradona mah. Siap. Iya. Kahiji meureun namun atlet mah taekeun skill pakai sepatuna gitu. Jelema taekeun ilmuna, pengetahuanana. Pakai terus gitu. Ya nyasep ieu mah urang maek mentah hampura we sacananya. Hampura. Kan urang teh sok bingung teh kieu euy. Memang eta mah hak prerogatif Allah nya sok aya ujug-ujug anu nyalametkeun laleur tina kopi. Jadi wali anu sholat unggal poe ibadah unggal poe ngalawan ka indung jadi batal tah nya amalna gitu maksudnya anu bangkar bara ka kolot kitu nya yang walaupun ibadahna edan gitu jadi aing teh aya kebingungan teh kieu lah aing nu penting berbuat baik prosesna mah kabelakangkeun gitu maksudnya nya jiga buntutan nu tadinya urang ek meunang maling arek meunang ngarampok kepenting mah aing ngebager ka sesama kita aing teh sok aya pikiran gitu jadi aya hal-hal anu kurang ditabrak teh baik gitu tah nu penting mah urang aya bertindak baikna sanggeusna tah aing sok aya gitu keneh gitu ieu mah kekhawatiran dirinya urang yang sok kitu keneh urang mah euy kumaha eta solusina si setik deui nya eta soalna panjang bahasanana. Terus anu terakhir meureunnya tina bisa naon tina ayat ieu teh bisa diambil pelajaran. Pan ieu teh sebuah informasi proses awal kejadian berarti di dinya diceritakeun nu tadi geus terus diceritakeun job desk ieu. Khalifah nya geus puguh job desk urang khalifah meureun. Terkait job desk urang tina organisasi tina naon fokus gitu. Urang bagian dokumentasi fokus motoan. Nu lain-lain mangan saukur selingan unggul atau bantuan unggul gitu. Ketika orang jadi khalifah, fokuskeun urang naon heuh. Khalifah teh gitu. Ketika tahu tugas jeung fungsina eta gawean ngurus alam semesta meureun nya, ngurus bumi meureun, nyieun keturunan meureun. Terus ulah patahkeun sangkaan malaikat anu baheula gitu bahwa manusia teh saukur perusak jeung penumpah darah gitu. Patahkeun eta gitu. Jadi orang-orang ngarusak meureun terus ulah nyieun kaonaran, ulah nyieun peperangan, ulah nyieun papasiaan gitu. Sakirana anu teu penting, anu teu perlu kurangan. Urang khalifah misalkeun teh sub unitna sebagai atlet, fokus jadi atlet gitu. Sing bener-bener naonnya ngaranna teh lain berarti fokus atlet urang ulah dagang bakso gitu. Tapi kudu benar-benar mencerminkan atlet pujaan favorit gitu tah. Tirueun supaya naon supaya aya pangaruhna keur batur. Keur junior meureun keur anu hayang jadi atlet bawa anjing sih jadi aya motivasi batur supaya jadi maneh gitu tah. Urang teh aya pangaruhna hirup teh gitu. Urang jadi dokter, urang jadi ilmuwan, sarua gitu. Fokus job desk-na subunitna job desk-na mah khalifah ngurus bumi. Urang mengurus bumi meureun bagian ilmu pengetahuan, urang bagian kesehatan, urang bagian lingkungan hidup. Soalna jelema mah saling membutuhkan saling iya gitu. Terketerikatan satu sama lain. Urang masuk unitna di bagian kejiwaan meureun naon. Fokuskeun di dinya asakeun, kembangkeun gitu. Ulah nepikeun ka kumanya. Nyalah anu klasik nama meureun anu teu perlu infotainment ulah loba teuing lah gitu eta mangan syukur hiburan beberapa menit saja gitu nu panu karitu mah ieu mah kasus si Gisel we 24 jam cing urang teh boga tugas lain ya gitu tah netizen
nya siga anu ka itu lah sok teh we contohna mah ieu nu digawean ku urang teh ngaruh ajang job desk urang teh gitu ngaruh tuju job desk besar sebagai khalifah subunitna meureun punya orang sebagai pengusaha atau orang sebagai pekerja ngaruh teh karena nuker digawean ku urang gitu gitu ahli seks orang resep sapedahan seminggu sekali we gitu lah ulah ngapoe teuing sapedahan gitu misalkeun ya kewajiban yang lain. masih ada kewajiban nu lain orang teh kudu sesuai tugas jeung fungsinya gitu malaikat wae oge anu canggih ditugaskeunana untuk jadi khalifah gitu da emang lain tugasna gitu lain job deskna itulah modelnya sebenarnya mah loba keneh singan keterbatasan waktu keterbatasan pengetahuan jeung loba nu poho deui meureun jeung pacaretot itu ieu modelnya sok we tama sesana mah teangan deui ngan anu karaba jeung anu ka bisa kabudalkeun ngan sakur kitu di urang mah meureun. Da direkam ieu sok we eta dibaca deui non didengekeun deui alusna mah leuwih alusna maneangan ieu referensi nu lain sehingga kumaha meureun nya. Intina mah aya perubahan jeung pengingat gitu da. Dengan saukur cari tahu ku itu oh carita teh kieu baheula teh dengan saukur gitu gitu. Aya sesuatu anu nya harus diambil pelajarannya. Ketika geus apal mah harus diambil pelajaran gitu. Bagaimana menurut resep film mah ketika geus apal mimitina gitu ta. Oh, geuningan kieu gitu. Sehingga orang ulah kieu gitu. Kieu jeung kieu gitu tah.